Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Lujeng anjing barudak kumaha wartosna hidup sadayana sareha sareng keluarga. Alhamdulillah, mudah-mudahan hidup sadayana keluarga aya dina sehat walafiat. Kalian aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Begitu sakumaha anjuran ti pamarentah kangge ngajaga kesehatan terus hidup biasa melaksanakan protokol kesehatan. Adu salajengna neraskeun pengajaran bahasa Sunda dina bab ka-4 ngeunaan pengalaman pribadi dina lawungan kadua ieu. Mangga atuh sateteun Bapak ngadugikeun kana materi pengajaran sokong biasa orang awali heula sasarengan ngadua mangga ngadua di kawitah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal. Salajengna hidup kalau mengalah tinggal kompetensi dasar. Nomor 3.4 mengidentifikasi bentuk, struktur, aspek kebahasaan dan isi teks narasi tentang pengalaman pribadi. Nomor 4.4 menyusun dan mengomunikasikan teks narasi tentang pengalaman pribadi dengan memperhatikan struktur teks dan aspek kebahasaan. Indikator nomor 3.4.1 merinci struktur teks pengalaman pribadi sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Nomor 3.4.2 menguraikan paragraf pembuka teks pengalaman pribadi sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Nomor 3.4.3 menguraikan paragraf isi teks pengalaman pribadi sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Nomor 3.4.4 menguraikan paragraf penutup teks pengalaman pribadi sesuai dengan kaidah-kaidahnya. Tujuan pembelajaran nomor 3.4.1 merinci struktur teks pengalaman pribadi dengan benar dan penuh tanggung jawab. Nomor 3.4.2 menguraikan paragraf pembuka teks pengalaman pribadi dengan benar dan penuh tanggung jawab. Nomor 3.4.3 menguraikan paragraf isi teks pengalaman pribadi dengan benar dan penuh tanggung jawab. Nomor 3.4.4 menguraikan paragraf penutup teks pengalaman pribadi dengan benar dan penuh tanggung jawab. Selanjutnya medar struktur teks pengalaman pribadi, wangun, wanda atau jenis teks pengalaman pribadi. Struktur paragraf teks pengalaman pribadi. Ilo contoh teks pengalaman pribadi dihandap. Cita-cita abdi enggak hidup di tengetan ya. Pasta abdi sareng cakrasna mangga diaos hidup jeung perkawis cita-cita sareng cakrasna ya waktos cita-cita abdi mangga kita
Aya upina sasawios contoh cita-cita abdi. Tuh. Sabada hidap perengseh maca tek di luhur, ayeuna urang bakal medap ngeunaan struktur tek pengalaman pribadi. Dina pangajaran kahiji oge geus disabit-sabit ngeunaan struktur tek pengalaman pribadi teh ngan kakara saliwah. Disawang tina cara ngadadarkeun eusi caritana tek pengalaman pribadi kaasup kana wangun tek narasi. Tek narasi mangrupa tek anu eusina nyaritakeun lumangsungna kajadian atawa peristiwa kalaya ngaruntun. Maksudna merele galur caritana aya bagian bubuka, aya bagian eusi, sarta dipungkas ku bagian panutup anu nandakeun runtuyan carita teh rengseh. Sanggeus paham ngeunaan strukturna pengalaman pribadi, ayeuna urang wincik hiji-hiji bagian-bagianana. Hiji, paragraf anu mana anu kaasup bagian bubuka teh. 2. Unsur naon bae nu aya dina bagian bubuka. 3. Paragraf anu mana anu jadi eusi pedaran carita. 4. Paragraf anu mana anu nandakeun bagian panutupna. Dina teks pengalaman pribadi anu judulna cita-cita abdi, cita-cita abdi nutos dipedat aya 3 rupa paragraf, nyaeta paragraf bubuka. Wasta abdi hastian sareng catasna mangga pulida diaoskeun ugi karengsehna bari ditengetan ieu atuh cariosanana. Lajeng paragraf eusi. Perkawis cita-cita mangga ditaskeun pulida diaos yang dugi ka rengseh menjadi kahartos dina ieu caritaanana. Lajeng aya paragraf panutup. Ya. Mangga waktos cita-cita abdi didugikeun ka punbiya teu sareng satrasna kapulida diaos karengseh. Aya dipina contoh paragraf bubuka, paragraf eusi sareng paragraf panutup. Unsur-unsur anu aya dina masing-masing paragraf teh. Hiji, paragraf bubuka. 2, paragraf eusi. 3, paragraf panutup. Paragraf bubuka eusina mangrupa komponen awal pangjajab kana eusi pedaran. Biasana dimimitian ku nyebutkeun waktu, palaku, tempat kejadian atawa perasaan anu kaalaman mangsa harita. Paragraf eusi. Paragraf eusi mangrupa inti carita. Di jerona ditemrakeun konflik nu kaalaman. Didadarkeun kalayan ngaguluyur luyu jeung kronologis kejadian anu kaalaman. Contoh inti carita. Hiji, nundutan di kelas tuluy ditegor ku guru. 2, nampak beja babaturan kamusibatan. 3, tinggalin dompet di sekolah. 4, niron ulangan
kapanggi. Salajengna paragraf panutup. Paragraf panutup mangrupa pungkasan atawa kacendekan tina dadaran carita pangalaman anu karandapan. Ditungtungan ku pernyataan nu nandakeun carita teh tamat. Panutupna mangrupa kacendekan yen eta pangalaman anu karandapan teh aya mangpaat. Tak kitu panginten anu ku Bapa tiasa dipedarkeun dina atuh pangalaman pribadi lawungan anu kadua mangga kantos gangse atuh salajengna kangge panutup dina ieu materi pangajaran palayan wujud urang syukur ka Allah dina dinten ieu tiasa diajar kalian dina sehat walafiat. Mangga ditutup doa subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.